Balik gawe na kapetingan nepi ka imah lapar pas ditempo teh sangguna geus basi. Besti geus kabiasaan emang nage lamun misalnya nyangu dina Magicom dicabut we ti isukna teh nepi ka burit ditempo teh dinganan haseum we. Ari dicolokeun terus kete garing sangguna teh jadi we ayeuna teh alamat nyangu heula. Coba cacing dina jero beuteung teh geus dararemo ieu ngeurihkeun beas ge tika bahe geuninganan. Untung we ieu teh dina temokan muragna teh coba lamun dina taneuh meureunan moal bisa dicokotan. Si beasna geus diisikan mah tuluy colokeun asupkeun na jero Magicom jetrekeun we. Lantaran si cacing dina jero beuteung teh geus dararemo jadi ana make diganjel heula make endog jeung sugan we atuh repeh sementara mah diganjel make nu kieu ge. Heueuh apanan lamun misalna teh diganjel heula mah beusi ngosai kete ujung-ujungna. Ieu deui si saosna teh geus sakarat dina jero botolna teh. Tadina mah arek ngulubna teh mie gede lain mie gelas tapi da kulantaran endogna nu dikulubna teh 3 jadi we make mie gelas beusi teu ere. Pas diamu-amu teh geuninganan besti loba ting endogna mah hanyir. Dikelek pangsitna bawa mangkokna ayeuna mah arek ngasaan heula ieu mie besti bismillah. Disampeurkeun budak galing lagi apa cenah mamah lagi makan mie make rawit. Tawaran teh mau enggak ita enggak cenah bau. Singkat carita ngadahar mihna anggeus dituluykeun ngabenahan heula ieu balanyaan anu tadi. Balanyaan beurang tadi teh nanah karak inget can dikaluar-kaluarkeun jadi we ayeuna make dikaluarkeun heula. Ari si terong nama meunang pamere amih besti lainang meuli. Dituluykeun we nyukan tarigu dipinah-pinahkeun kana baskom leutik aja ngabulen cau. Teh nanah teh rek nyieun goreng cau tadi mah ngadahar mih can wareg jadi we ayeuna mah diganjel deui ku goreng cau. Geus dicaian mah tuluy diaduk-aduk nepi ka encer kieu tapi tong encer teuing. Sakuduna mah ieu teh make blue band besti tapi da kulantaran blue band eueuh nu aya we. Diilik-ilik teh cauna mah meujeuhna teh diseupan besti lain digoreng tapi da geus kapalang nyieun kocokan tarigu jadi we digoreng. Ari dijelepengkeun gede teuing jeung kandel teuing geus we dibelah dua. Karak inget besti aya plastik hideung anu isina teh cemilan. Lamun anu kaca puluh mah isina teh ieu coklatos besti jeung plastikna kosong. Geuninganan asa ngararewa lamun misalna aya plastikna layah teh. Ieu oge si runtahna teh can diduruk mending geus kat ngajabrek dina jero tempat sampah. Ayeuna mah moal kamikiran runtah alias sampah teh nanah mah rek ngagoreng heula ieu gerohaneuna mah engke we di gerohana isukan. Jigana teh si minyakna ge geus panas asupkeun we hiji-hiji bariskeun besti tapi tempokeun bisi ngawangkong. Tapi geuninganan besti asa hareurin aya gerohaneun di belah dieu mah jadi rek diakutan heula ka belah luar. Ari si runtah cauna mah dialungkeun we ka belah handap da kege buruk ieu. Pandai besti asa arera geuninganan namun ngajemlong panto teh. Pindah deui kana deukeut katel biasa malik-malikeun heula cau ieu teh geus asak warnana coklat kieu mah. Tapi lamun misalna teu make blue band mah teu ngajamin garing besti ieu aya sesana 2 kali ngagoreng kos nama ieu gerek diasupkeun kabeh we. Lamun diengke-engke mah nya besti komo ieu anu asak geus ditungguan budak galing asupkeun cenah mamah kana jero piring. Pas diasupkeun kana jero piring teh parasea besti duanana hayang misah piring komo budak galing leutik ieu mah. Kadang lamun misalnya balik gawe capek nempo barudak sareuri kitu aleg-alegan sok bunga we besti bari jeung awak ringsek teh. Nanah teh geus penasaran kana rasa goreng cauna besti pas diasaan teh bener we geuninganan henteu garing lamun misalnya teu make blue band tapi da lumayan.